Anglut pe. Hah? Mau nyimpang lah kau orang. Oh, aduh alhamdulillah pedan empokeun hungkul menang hayam mah. Ya emang. Ih, siap ah. Atuh ning ngaliwat urang ah. Ayo, yuk. Orang kacai heula ah, teunan heula yuk. Aduh, ayo keur ngaliwat. Tuluy ieu mah diliwat euy. Ki, lah ieu aya hayam euy murid. Ani nu hayam ieu. Nah, atuh ditutun tadi na kandang nu urang beurik. Atuh Bang, nyecep eta sakodo. Nyepit pisan ge atuh ka ieu dibawa hayam lah. Oh, obisi leupas ka tadi na kandang aing. Bagua aing dibawa mah. Oh, atuh Bang mah dibawa kalanya. Oh, gig, bawa. Anjir, teu aya ayam sahanya euy. Tah, lumayan anggap bae pamere wadoyog ieu teh. Oh no. Aduh, aing ge duit can ewe nganteurkeun ieu mah. Pang mencitkan ayam. Ayam naon pisan? Ayam? Mana ayam nak? Huh? Alah, ayam nu koneng tadi. Ayam endog nih kumaha? Alah, sugan aing teh nu saku si burik dibawa. Nah, bisa dibawa geuning. Pan aing teh sugan teh nyaho tuh deh sugan teh nu si burik ke. Eta pamerean tadi mantuan newakan. Nah kumaha kalah dibibikeun. Pan si burik ceng teh ieu ayam saha nu sia burik. Heeh, cenah nu aing bang cenah. Kumaha atuh? Ah, si kehen si burik kehen ngogok kain. Susu. Ngejek tangan si burik. Burik. Wah, ayam aja koi. Jual aku ayam ayamnya lah. Wah. Nah, mau ayam di mana mana burik? Pamer ya tuh bayi mana orang mana soleh ya tuh. Ini balik kok bah? Masuk, kau yang di duitan 20.000 mah. Dibikin mah? Udah 20 bah. Ku tukang ojek ditawar 25. Ku tukang ojek ditawar 25. Enggak sih, kuabah tuh salawe. Saya sarawe. Ah, mager kene abah euy daripada tukang ojek mah. Tukang ojek mah yang nilai 25 tuh harus naik saya oge. Kok apa mah? Sarawe ya naik. Oh, gak tenunya, Bah. Ah, misami beurik. Bisa lewat saha? Wah, apa si burik? Si burik. Adi teh kadi itu tuh. Ih, aing mah. Ka mananya? Ayam aing dicolong gerobak ku si burik. Alah, ayam. Pak, huh? Hetapan ayam nak? Alah, ayam iya sa. Duh, aing menang balik di si burik biar 50.000. Itu mah ayam urang bah. Bah ke dia kun? Embo bah. Kira anak. Gantian hela 50.000. Yang gus atau ayi tadi bikin naik yang polisi wae. Abah saya tetek kasuk nak penada bah. Nah. Nggak siap bayar tuh baik. Aduh, aing daripada jadi penada. Ya Allah tuh. Ya mana urang. Barang biar menang balik di si burik salawe. Oh 50. Dasar aki-aki. Tadi napan aing teh ngarahaya bati atuh sah.